Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para warga kaum dango, mana orang lajeng kende ya carios. Dina judul, dina carios nyaeta Rukmini Nagihpati. Dina bagian anuka opat. Mudah-mudahan sing aya manfaat ka urang sadayana ka para warga kaum dango. Mangga ulah hilap subscribe na. Hatur nuhun wilujeng ngadangukeun. Para mitra pamirsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberah mana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Rukmini Nagihpati. Ye dongeng karangan Uwa Tatang ayeuna nincak bagian kaopat. Dongeng parantos dugi kanalika Pardi wawartos kaakina tina perkara wapana cenah teu satujueun manehna ngarangkep ka Nyi Rukmini. Samali akina mah ngarojong para wargi sadaya kitunya ngaurang teraskeun ye dongeng. Mudah-mudahan ye dongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahmana. Atuh para mitra, mudah-mudahan para mitra aya dina ginanyar ka wilujengan. Alhamdulillah Mang Jaya para wargi aya dina hayah hibar pangduati para wargi. Atuh para wargi sadaya tiasa mancen tugas deui neraskeun hanca dongeng nu katunda. Mudah-mudahan urang salamina aya dina ka wilujengan mangga urang kawitan atanapi urang lajengkeun hanca nu katunda kamari. Aki Jatma nyarita, "Tah kitu amana ti Aki Majalu. Pokoknya ti Aki mah sajaba ti eta naon rupa kalakuan nu jadi bapak monjong diturutan. Kajaba lamun kalakuan nu hade eta mah perlu diturutan, perlu dipake contoh ku si Jalu. Ari kitu mah kalakuan nu teu ceurengna monjong diturutan." Aki Jatma mepelingan Kajang Pardi. Jep tiluanana jarempe Nini Karsih harita keur nutuan seureuh meunang nyamaraan ditutuan ku dina pangrojeh. Nurijian tina kuningan, Jang Pardi melenguk kawas buek menang mabuk. Duka melenguk ngarasa bingung pilakuan, duka keur aya nu dipikiran ku dirina tina perkara hayang kauntun tipung katamang beas ka Nyi Rukmini. "Aeh, muhun ki abdi teh neme emut ayeuna manawi henteu lepat ku kupingan, kapungkur Aki kantos ngariwayatkeun amengan ka Gunung Cikuray Garut. Namengan biasa tapi aya maksa anu sanes sajabi ti amengan teh ki." Jang Pardi kakara nyarita, ingetin kena wangkongan akina baheula pernah sumaba ke Gunung Cikuray. "Kumaha Jalu, pangdeng eta Aki ke Gunung Cikuray?" Aki Jatma ngarere, "Muhun geuning kapungkur waktos abdi di dieu Aki kantos ngadongengkeun amengan ke Gunung Cikuray. Amengan bae ka ditu teh ki?" "Duh, baheula keur jaman Aki ngembang buruan resep mangung. Kungsi tilu kali ka Gunung Cikuray sama lajeng sobat Aki tiluan." "Ngahaja mangan teh ki?" "Lain ngahaja. Lain ngahaja ulin, tapi aya permaksudan hayang boga pakasaban jeung perjagaan diri. Sabab baheula mangemang buruan teh deukeut pisan kana pibahlaeun Jalu. Kurang-kurangna teu boga perjagaan diri mah geus hanteu. Entengna jadi panghina leungeun, beratna pada ngakesah kitu. Nyarita Aki jeung nu jadi sobat mangih ka nyeri ti urang pakidulan ngan moal disebutkeun we urang mana-mana nama. Dina hiji poe Aki teh lalajo kenang penca di nu kariaan kok patepung jeung sobat Aki saha ngaran teh kilah poho deui." Leng Aki Jatma ngahuleng heula. "Oh, inget ayeuna mah ngaranna teh Ki Darma. Nyarita Aki satengah diwusur di takaul. Aduh kapaksa kita kaul dina tepak dua nepi kaberesna. Nya atuh ari turun tina papanggungan ngadon anu ngareng ka suku. Puguh we Aki teh tibeubeut kalawan Aki diciduhan ku urang pakidulan teh. Harita ku Aki rek dilawan ngan ku si Darma dihalangan. Kitu sotenan manehna karunyaeun ka Aki bising cilaka ari katama-tama nu ngarengkas Aki teh loba waturna kitu. Digana ku Aki dilawan ge moal kaigaan aya puluhna urang. Gancangna carita Aki teh balik ka imah, bari hate ngarasa nyeri we jeung ngageremet. Isukna Aki bebeja ka jenat nu jadi bapa. Heueuh, si Jalu mah meureun uyut pernahna teh.
Aki bebeja nyebutkeun aya nu ngahina ku urang pakidulan. Dasar bapa aki jelema barangasan atuh. Nya ku bapa aki dijorag ka pakidulan. Pada ngahalangan ge neug treug we ini. Untung we nu ngahina ka aki teh eueuh. Lamun aya mah teuing kumaha. Tah tidinya aki teh jarah ka karamat nya eta ka mana? Ka Gunung Cikuray pikeun perjagaan diri bisi jaga ninggeto aki aya nu ngahina deui tak kidu. Teu kungsi saminggu terus si aki teh anu jadi sobat tiluan. Ari nit ka Gunung Cikuray meunang 2-2 peuting. Nyarita aki mani di sumur siuk cai susu cai nyusu. Teuing ku lerangna teuing ku tiisna tembus kana tulang tonggong da bungu cai nyusu anu kaluar tina jero gunung atuh. Ari sobat aki nu saurang deui harita tarek meunang pimilikeun. Kana urusan kahirupan hanya ka dikuat ku gogodana cenah mah titinggalian manehna aya oray ai lain oray getang tapi lentah sagede gungguling jeung ningali bangkong opat sagede-gede telebung ngareog narebeuhan dog-dog atuh lapor we teu ka pimilik jimatna oge kitu baheula aki ka Gunung Cikuray teh alatana mah jalu. Aki Jatma panjang lebar harita ngawil ngariwayatkeun jaman baheula kungsi jarah ka Gunung Cikuray. Nah si jalu rek kudung ka Gunung Cikuray kitu. Nini Karsih nanya bari nyurulung nyiduhkeun luah kana congang. Ah sanes nini mung hoyong terang we riwayat aki ka pungkur amengan ka Gunung Cikuray ni. Tema Jang Pardi ngareret ka ninina. Ari panyana nini mah rek jarah ka Gunung Cikuray. Heuh barina oge montong si jalu mah montong los-los ka Gunung Cikuray sagala rek nanahaon. Sabab ka Gunung Cikuray teh lalakon deukeut-deukeut jalu. Sajabati kitu kacida sangetna. Ceuk beja mah loba dedemat dedemitna jeung lamun kawenehan sok aya macan tutul. Nini mah nyoso teh nanceuk jenatna nu jadi inung we heuh. Didinya teh heuh di Gunung Cikuray aya hiji guha. Cenah mah di jerona aya jimat ngan teuing jimat nanahaon. Di dijagana ge cenah ku bangsa sato berhala jeung bangsa seungseureudan samodel kalajengking babah kawur. Setiap aya nu jarah kadinya saurang ge can aya nu hasil meunang jimat batan hasil malah baralikna sok terus garering sabalah itu jenatna Ki Emen tatangga nini balik ti Gunung Cikuray teh jadi geugeukeun batur pada maloyokan si panakol badug aya ge nu moyokan si tarompet Bagdad sagala nini ge ari inget teh seuri we meni aku lalampahan si Emen aku naon nini ngomong dipoyokan panakol badug sareng tarompet Bagdad sagala nini Jang Pardi talete. Heueuh, cenah mah pasalna mah. Ngadon mejer hadapeun tangkaloa, deukeut guha. Nah, ari tas mejer ari penandang teh. Eta da ngadak-adak jadi gede manjarkeun teh cenah. Ceuk tatangana nu deukeut mah sagede saugarek cenah kitu. Heuh, ideuh. Nini Karsih ngahihi. Ah. Naonana jentra geung teh nini? Heueuh, eta nana cengcelenganana talah. Kolu na nyaritakeun nini mah teu kolu lah. Si Lu. Ngarti meureun. Nini Karsih tuluy ingah kai malah majang Pardi geseuri. Yang seuri ge naon si nini lenyeh teh jalu? Ah, geki aya nu model dong nini. Jang Pardi mesem. Sedang Nini Karsih mah parawargi ngah kai wae atuang jinis. Kumaha tu salajengna kana tetangga nini aya nu hasil kadinya jarah teh nini pokna. Eta ge hasil ngan hasil taeunana ngagadean sagede panakol badug. Heuh, deuh. Nini Karsih kuat seelin nyekelan beuteung. Nini mah ku rupi-rupi wae pikaseurieun pisan. Lain heureuy, lain dongeng ye mah jalu sanyana. Nu matak montong yang ulin ka Gunung Cikuray sabab sanget keneh. Komo palebaguhanna mah ceuk nini ge loba satu berhala loba seungseureudan. La ilaha illallah geuning geus magrib teh jalu. Mun asa ka jongjonan teuing cenah ngobrol. Ya aki geura kacai daleung tunggu geus magrib. Amuing amuing ah ari sia ka karangabejaan atuh nini panjenengan mah kami teh beurang keneh nam jalu urang katampian jeung aki bising kaburu poek meuteu mah teh poek teuing. Aki Jatma ngorejat nangtung tuluy ari nit deui jeung Pardi katampian nu pernahna lebakeun imah henteu sabaraha jauh. Teu sabaraha lila Aki Jatma jeung Jang Pardi balik ti tampian. Tuluy Aki Jatma ngalaksanakeun ibadah salat magrib di pangkengna. Ari Jang Pardi hari tateh lain milu sholat malah ngadaweung di tepas ongkohan Jang Pardi mah acan pisan ngalakonan kana ibadah nu lima waktu da eta eueuh pisan panggeuing tinu jadi indung bapa
karena bab agama ari katama-tama. Jang Pardi henteu rajin teu daek diajar karena sholat. Buktina we harita, aki jeung ninina sarolat di pangkeng, tapi Jang Pardi anggur ngajajentul di tepas, nadon ngumar lamunan. Hatena ngedat, inget we ka nyiruk mini, didinya Jang Pardi keur nimang-nimang atawa keur milih-milih pamadegan, gerendeng nyarita jeroin dadana. Kumaha atunya perkara harepan aing ka Rukmini teh, nah jadikeun bae, nah bedokeun kitu. Ari dijadikeun sok sieun amangamuk derpatelak jeung Mang Darta. Ari dibedokeun sok sieun aing jadi dosa, mangka dinggeus pasini janji pasang subaya. Aing rek ngawin ka manehna. Meureun lamun dibedokeun da aing disebut lancalinci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Serba susah ari dijadikeun kawin ka Rukmini nya teh kitu sieun ama patelak jeung Mang Darta bapana Rukmini. Sedeng adat nama teh teu sarua jeung batur. Sajabati kitu boga anak buah aya kana puluhna urang. Mangkaning anak buah ama sakitu garalakna, sakitu pararengesna. Komo nu ngaran si Jabrig mah matapi kasieuneun awak jangkung badag pargel. Panon bolotot kumis baplang sangadulang. Beureupna nya badagnya keker. Pendek nama takpi kasiunin, tong boroning ayan wani nampat enggelan cacakan ku haok na oge, gesting puringis. Ku sakitu nawe, aing ngarasa hariwang teh. Kumalamun seg Mang Darta dijorag ku anak buah ama. Leheng ukur dijorag sacara dicarekat. Kumalamun disariksa nepi kahanteuna. Kadang pasti diri aing dosa. Kadang kala Rukmini jadi malik cua ka diri aing. Heg Rukmini males ka diri aing. Sedeng Rukmini nyage kasebut jiwa awewe. Dina bab kawani jeung pangartina mah teh eleh ku lalaki kana barang gawena rajin jeung getol samalah sok rajin macu sagala di kebon dapok nage abdi mah teu ngarasa hina teu era jeung moal rek samodel awewe sejen aya kasebutna awewe heureut deuleuh ponok lengka paling pinter ukur ngurus pagawean di dapur bari juuh cimata memang nya Rukmini beda jeung awewe sejen. Ku aing geus katohian kanyahoan kawanina cukup jeung tara epes meer. Komo lamun aya lalaki nu cirigih wani ngahareuyan ka manehna. Teu yeuh ngareret kana tangtungan lalaki cebet we ditampiling ku manehna. Ngan sopan sotenan ka aing dumeh jeung aing mah geus aya pertalian batin. Kumaha behna deui. Sanajan nu jadi indung bapa teu doain ge aing. Boga pamajikan ka Rukmini rek dilaksanakeun we. Sabab aing inget geus janji ka manehna. Komo kitu tadi aing geus ngajurungkeun ka Mang Musa ngirimkeun duit ka Rukmini pikeun dipekahna. Kitu dina gerentes hate Jang Pardi. Akhirna boga pamadegan rek terus ngawin. Boga pamadegan rek terus ngawin ka Nyi Rukmini. Ngaso heula ngaso heula ngaso. Sadaya sakumaha nu kauninya harita Jang Pardi ngagerentos dina jero hatena malah boga pamadegan rek tuluy ngawin Nyi Rukmini reket panto muka anang ngalieu koreng nini karsi. Baruk di luar keneh si Jalu teh disangka ku nini mah geus ngarengkol di pangkeng. Koreng aja jentul keneh di luar geuning keur naon atuh Jalu di luar wae lain geureng ngampi sakieu geus poek teh jeung angin ngagelebug sok geureng ngampi Jalu bisi ngasubangin. Is nini tekiat ku hareudang. Hareudang cenah sakieu tirisna di dieu mah. Komo kasubuhnakeun mah tirisna teh meunang asa tembus kana tulang tongong. Geus kitu mah teu hada rese Jang Pardi ka jero. Nini karsih nulakan panto kuruyung torojol aki jatma kaluar ti kamar ta salat Isya. Nini, ari padudan aki di kamanakeun euy. Da tadi basare katampian teh jeung si Lu asa dituna di dieu jeung si Sibili. Weuh di teangan di pangkeng oge moal dibabetkeun mah ku nyaneh kitu nini. Aki Jatma nanyakeun padudan bari alak ilih ka sisi ka gigir. Yeh aya kubaku ari geus goreng sangka teh saha nu ngabawetkeun padudan. Nu leugih henteu bari nage kami mah. Dah heueuh ku nyaneh dibabetkeun meureun. Kamari ge nyampak di bibireun hawu geuning cing pangeangeun ka dieu duh. Bilan naon ki? Padudan aki weuh deuleuh. Rasanya sok itu nganting gimana aduhnya soknya. Di teangan di pangkeng ewe hanya pun samak ewe. Mau
Hai murag makitu ka kolong dumeh palubu tadi pangkeng lada balolongol. Aki Jatma rara tereret kasisi kagigir ari nini karsih ngeh kai seuri. Dah. Bujur sia lain aya kadua mang neangankeun malah cecengiran. Atuh dasanu teh hayang seuri nya. Ari nu ngakeuweuh ka kuleungeun kaenca eta lain parudan aki. Manya. Uyuh. Oh, ieu geuning dina kokod kami. Nah, tu si lain ngomong padudan gitu, ieu kami gitu. Aing geus lieur neangan sia. Aki Jatma ngadonyi duhan padudan. Ya mangke deui talian atuh boga padudan teh aki. Geus ditalian tuluy gantelkeun kana beuheung ngarasa siga budak cacingeun di kongkorong geura sare ka ditu bisi ngageus tunuh. Mun inilah da saresna abdi tos ciut kieu. Kia atos tong nyesep wae lah urang kula mah nguran sareng abdi. Baru rek balik ayeuna, montong balik ayeuna jalu. Mangga sih isukan balik mah manasina ti dieu teh deukeut ka ditu teh. Aki Jatma salah sangka samarukna Pardi rek balik. Sanes bade wangsul bade kulem sareng abdi tos ulah nyesep wae. Unya atuh bieu nyaritakeun rek balik. Ojong wae ka ditu rek sare mah ti heula jalu. Keun aki mangke da cara tang pituluhkeun. Engke ge ongko aki mah tara sare sore-sore ongko. Jung we ka ditu lu rek sare mah tong make ngajak si aki sagala. Tapi nini bade kulem di mana? Di mana we nini mah di dieu ge teu naon-naon di dapur teu naon-naon. Malah genah di dapur ngalakahaneutan ti hawu. Teh mah nini karsi. Koloyong Pardi ka kamar tuluy ngedeng nepi kareupna sare. Sedeng Aki Jatma ngelepus udud padudan di tengah imah. Teu lila goloyoh nini karsi ngedeng gigireuna Aki Jatma. Ini iraha cenah si jalu rek kawin teh euy? Narek mere naon nanyakeun iraha si jalu kawin sagala? Kumaha? Narek mere naon nanyakeun si jalu kawin? Oh, narek mere naon we urang teu boga naon-naon ye paling bae rek kumere doa urang mah. Kitu ngan heueuh kami ngarasa keuheul ku bapana. Anak rek boga pamajikan teh teu meunang. Dumeh eta meureun budak kawewena turunan eueuh ka boga ka bas urang. Jadi lamun kitu masih sasmita teh manang kana urusan dunyana. Ngadengena kami asa sabeul. Nu batak tadi si Lu masa tengah dihatean sina kawin. Keun hayang nyaho kumaha ketak babana. Lamun kadenge babana ngamek rek datangan ku aing sia. Walina mah ka aing dibeledig huluna. Nya lain heureuy euy. Kanu jadi kolot geus tilu lebaran teu moal-moal. Boro-boro mitrahan atawa mere keur teu miseun. Munyungan ge menta dihampura ka kolot henteu. Kawas nu bijil tina beulah batu eta si bedul teh. Batur mah dina waktuna lebaran gancang marunyungan ka kolot. Samalain nu boga pakasaban di dayeuh ge gancang barali ka yang riungung pulung. Ieu mah pirati dieu ka dinya teu datang. Komo lamun urang geus paraeh meureun ini? Kawasna moal inget titut-titutna acan. Nu matak engke di mana si Sasmita aya lahaloho ka dieu. Carekan kumana nini? Keun sugan sia umur-umur moal datang deui ka dieu. Pongan manehna tamelar ka urang duaan sarua geus teu ngaku ka indung bapa teh jajauheun kawas anak batur saminggu sakali atawa lilana sabulan sakali ngiriman kana jadi kolot kapan dia mah boro-boro pangirim teu ngalongok-longok acan teh si bedul teh. Aki Jatma ngocomang sorangan disangka nini karsih jempe teh ngadedengekeun ani dereret si horeng geus ngaguhar sare meniti beranater. Amuing, amuing, panjana aing mah jempe teh ngadedengekeun boro aing ngecoblak sorangan. Horeng geus molor tah si gejul. Dasar nini-nini dora kanungtut sia. Lamun lain ninina silu lah. Kawasna dipabetkeun bener-bener ku aing. Dikersakeun pituteun teh eueuh deui. Mun hayang pituteun dibekok sia ku aing. Ari rek dipaksakeun sina bijieun sieun ka bawa jeung bukurna deui lah. Keun sia. Moal dipangnyimutankeun ku aing sia paduli teuing. Aya beurit asup kana jero sampingna oge. Aki Jatma kukulutu sorangan tuluy ngoloyong ka kamar. Goloyoh ngedeng ngareneng jeung Pardi nu geus ngaguhar tita tadi. Atureup harita Aki Jatma oge teu kungsi lila sare. Mangsa peuting geus kaganti ku mangsa beurang ku pangersa nu maha kawasa. Atuh Jang Pardi henteu kacaturkeun dina waktuna pamitan kana jadi nini jeung akina. Caturkeun geus balik ngan harita Jang Pardi henteu wae kabalik ka imahna menyimpang heula ka imahna Mang Darta. Maksudna rek nanyakeun perkara duit nu dikirimkeun teh ku Mumung Mang Musa badegana naha geus katarima atawa acana ku Nyi Rukmini.
Ngaso heula para mitra sadaya ngaso, ngaso. Para mitra sadaya, kocapkeun para wargi wanci hanyut moyan. Harita Jang Pardi geus tepi ka imahna Mang Darta. Kalacat unggah ka tepas sarta uluk salam. Kabeneran jiruk minikeur aya di jero manehna nemalan kalawan muka panto. Har geuning Akang meni tangina saenjing kene tos ka dieu, Kang. Nyeruk mini neuteup siga nu anyar pinanggih. Nyanyai puguh Akang tetes ngenong ti aki terus kebat ka dieu. Ka imah mancan Akang teh, téh mah Jang Pardi. Ari abah jeung mah kamarana meni asa jembring nyai. Kumawi tos arangkat ka kebon, Kang, marina mae pisan lungsurna oge. Mana tuh kalebet, Kang? Aya kutanginas na keur enjing kana tos arangkat ka kebonnya. Jang Pardi ka jero nuturkeun Nyi Rukmini geuk diuk dina sama. Ari Nyi Rukmini mah kebat ka dapur nutukeun sisa matara menit. Geus narojo deui bari mawat cai kopi sagelas. Lah keun wae nyai make mairan cai sagala dalin ka sema. Sanes ku kitu, Kang, eta bilih teu acana nganeutan patuangan. Komo kitu saur Akang pasti aki teras ka dieu. Téh Mang Rukmini para mitra. Nuna gelas dieusi ku cai kopi ngebul kene. Nawengi kitu, Kang, di ditu téh. Ceuk Nyi Rukmini diuk nyang hareupan di sing hareupan ku Jang Pardi. Nyang ngenong sapeuting tadina mah moal ngenong ngan itu ninina keukeuh wae kudu ngenong. Taramang nini sareng aki, Kang. Alhamdulillah berkah katinggalina mah sarehat nyai. Aya kapriyogian naon, Kang, ka tuang Eyan? Ah, téh naon-naon hoyong pernah ku lantaran geus aya kana 3 bulan teu ka ditu-ditu. Nyaeta ku ayana Akang ti ditu kebat ka dieu téh. Maksana mah rek nanyakeun Mang Musa, kamari Akang ngajurungkeun Mang Musa aya ka dieu? Aya mung teu lami, Kang. Katarima nu dikirimkeun ku Mang Musa ka dieu. Kan cenah we katampi mah Kang, mali anu ngawitan nampina ge Abah. Ari teh perkara doma di halim geus dicokot ku Abah. Parantos kamari pasosonten, Kang. Mung domana dititipkeun heula di Mang Juju, jalaran itu kandangna teu acan didang dosan. Syukur atuh ari duit geus katarima mah ku nyai. Bari doma geus dicokot ku Abah. Parantos, Kang, mung eta we artos nu dikintunkeun ka dieu teh Kang saha, nah Kang abdi atuh nepi Kang ngartosan doma. Nyi Rukmini nanyakeun perkara duit sabab Musa nu ngirimkeunana teu aya badaratna. Ka Nyi Rukmini nganyaritakeun dititah ku Jang Pardi. Ari sanyana mah duit nu dikirimkeun ka dieu ku Mang Musa teh nyaeta keur sasagian nyalametkeun urang teh nyai. Jelasna mah keur ipekah atuh keur waragad salametan mah insyaallah isuk pageto ku Akang dikadieukeun. Eta mah ngaheulakeun keur ipekah kumaha sakitu cukup nyai. Sanes cekap deui Kang mali aya langkungna janten aros nu kamari teh kanggo ipekah kitu. Nyi Rukmini neuteup deui nya keur ipekah. Nuhun atuh ari Kang ipekah mah mung eta kumaha mun anu dimaksud ku abdi teh ibu rumah Akang parantos ngawidian Akang kagungan harepan nikah ka abdi atuh nepi henteu. Nang kitu ge hatur punten abdi kumawantun tumaros ka Akang. Kitu sote abdi mah bilih ibu rumah Akang teu ngarujukan nu tantos bakal janten pisaureun. Jalannya kitu kayan abdi sareng sepuh di dieu batan sakieu kirang kagaduhna. Rupina ku Akang ge parantos ka Uninga. Kahijina kitu atuh kaduana nah Akang kinten-kintena moal ngaraos ka duhung kagungan garwa ka abdi. Nyi Rukmini setengah nalek ka Jang Pardi. Nyai, naon nu dipake dadasarna Akang bakal ka duhung boga pamajikan ka nyai? Malah jauh boga rasa baris ka duhung kahiji geus niat Akang eta teh. Kasuka Akang ka nyai kaduana Akang inget kana janji pasini pasang subaya nu geus diucapkeun ka hareupeun nyai. Yen Akang rek sabenerna miharep ka nyai atuh katiluna moal pati-pati Akang geus ngirimkeun keur ipekah jeung meuli doma lamun Akang giling pikir gede hate rek mangkeutkeun tali kadeudeuh ka nyai. Cenah eta inung bapa Akang teu ngarujukan suara eta malah rek ngawang rumah tangga jeung nyai keur Akang moal kahalangan ku kolot anu teu ngarujukan tetep pamadegan Akang rek ngawang rumah tangga jeung nyai. Sabab geus jadi niat Akang. Kasuka Akang boga pamajikan ka nyai. Nu hartina Akang nyebutkeun suka teh lain saukur saseret tungtung bibir. Kaluar tapi estu tembus tina ati sanubari.
niat Akang teu disandarkeun kana urusan kaduniaan. Sajabatina perkara kitunya kahayang jeung kasuka moal bisa dihalangan ku singsa bae oge. Sabab enteng beratna ngawangun rumah tangga moal batur atawa kolot nu baris nanggung resikona. Ngeunah teu ngeunahna enteng jeung beratna kaduga jeung teu kadugana pasti diri Akang nu baris ngaranana panana. Ku dasar kitu keur diri Nyai geus tong loba nu dipikiran, tong ngarasa sieun kitu sieun kieu. Penting nama Nyai sing percaya ka diri pribadi jeung ka diri Akang. Ringkes nama pikeun diri Akang kaidinan teu kaidinan kudu jadi kolot. Tetep Akang rek ngabuktikeun janji nu geus diucapkeun ka hareup Nyai teh heula. Naon pang Akang hayang buru-buru salamet ngawang rumah tangga jeung Nyai? Nyaeta karunya ka diri Nyai. Ulah tepikeun ka Nyai duklak dekluk pipilueun kana urusan pagawean lalaki. Contohna Nyai sok katingali ku Akang, make pipilueun macul sagala di kebon. Kapan urusan macul mah pagawean lalaki, lain pagawean awewe samalah teu pantes we. Awewe make daek macul sagala, sabab awewe ngaranna ge awewe. Sok aya paribasa awewe heureut deuleu ponok lengka, di wubuh awewe deet si mata. Beda deui jeung jiwa lalaki, kana gawe lemes hayu, kana gawe kasar hayu. Jang Pardi rada panjang lebar cumarita bari ceuk batina mangarasa ngaraskeun ka jiwa awewe, dumeh jiwa awewe teh nyaeta kitu aya paribasa heureut deuleu ponok lengka, juuh cimata, tapi sabalikna keur nyiruk mini teu boga niat sifat kitu. Dikedalakeun ku Jang Pardi malah ngabogaan cita-cita hayang sadarajat dina bab kawani jeung kapinteran saperti jiwa lalaki. Ngaso heula ngaso ngaso. Para mitra kaum dang, di caritaan kitu ku Pardi, kumaha atuh jawabanana Nyi Rukmini? Nyi Rukmini harita ngajawab para wargi sadaya. Kang, salami abdi gumelara ka alam dunya ku perantawisan dilahirkeun tu grugi kadanget ieu. Asa nemean nguping cariosan pamaget anu ngajantenkeun kabingah hate abdi. Upami atos teh masa dipasihan Mas Inten berlian. Buktosna salira Akang sasauran kitu ka abdi. Muhun hartosna mah nawiskeun ageung kadeuleuh jembar kanyaah ka diri abdi. Tiasa ngagambarkeun kana darajat kaum istri, saur Akang jiwa istri aya paripaos heureut deuleu ponok lengka. Diwuwuh deet cimata atanapi gampil juuh cimata. Nanging hatur punten Kang, Kang abdi leres ge kasebat jiwa istri ulah disamikeun sareng istri anu sanes nu ngagaduhan sifat kitu. Nu hartosna sanos abdi kasebat jiwa istri tetep we Kang abdi mah hoyong satingkat harkat sareng darajat saperos pameget. Naon lepatna upami abdi tiasa midamel hiji padamelan pameget. Pameget janten pangkat abdi ge hoyong janten pangkat. Pameget palinter abdi ge hoyong pinter. Pameget tiasa ngadamal kapal udara, naon lepatna abdi tiasa ngadamal kapal udara. Nanging hatur punten abdi gaduh cita-cita kitu sanes bade diangge marentah atanapi ngaluluhuran harkat sareng darajat canten caroge. Atanapi abdi alim dijajah ku caroge, tetep caroge hiji panutan lahir nu wajib didama-dama kunu janten garwana. Tah kitu pamadegan atanapi cita-cita abdi tekan. Upami istri palalinter marupina dina parantos ngawangun rumah tangga teh moa sagala ngandalkeun ti pameget teuing Kang. Sakedik ageungna tiasa ngabaktos kebantos kana kare repot anu janten caroge. Anu mawi upami abdi tos ngarangkep sareng Akang lajeng abdi barang damel atanapi resep diajar kana seni bela diri, Akang ulah ngaraos dihinakeun ku diri abdi. Kajaba upami abdi midamel hiji kalakuan nu nyimpang tina dasar hukum agama atanapi hukum dari gama. Jelasna mah gaduh kalakuan awon, tah dirinya neme abdi wagel ku Akang, malih teu aya lepatna abdi disiksa ku Akang oge. Ceuk Nyi Rukmini panjang lebar ngebrehkeun cita-citana. Nya ari Nyai boga cita-cita kitu mah teu naon-naon da nya ketang diteang ka dinya nama. Eueuh salahna jiwa awewe ngabogaan pangarti atawa pangabisa. Tema Jang Pardi ukur sakitu nu satuluyna mah ngobrol kana urusan nu sejen meni aruplek naker. Ari katamah-tamah harita Mang Darta jeung pamajikanana geus daratang ti kebon, atuh Jang Pardi asa kajongjonan ngobrolna.
waktosna se'e prawargi sadaya. Dewi kadieu heula carios nyambung nuju dueuna nya eta Rukmini Nagihpati dina bagian kaopat. Alhamdulillah nembe kapedangkeun dina bagian anu kaopat dina carios Rukmini Nagihpati. Mangga kepala wargi anak kanu teu acan subscribe-na di subscribe-ra channelna. Oge ngaturkeun nuhun kana parantos ngadukung kana ieu channel. Hatur nuhun pisan. Mangga. Mios.